Wilujeng Sumping di channel Tilu Sadulur Official. Tilu Sadulur Official kalayan reus baris midangkeun dongeng Sunda Miang ka Jogja Hijrah. Naskah karya Watatang. Penata musik sareng sutradara Cecep Dani Hidayat. Teknik sareng mentase ku Bah Oyo Wihara. Juru dongeng Haji Triyansyah. Untuk itu, atas perjanjian Renville yang ditandatangan di kapal Amerika Serikat Desember 1947 dan dilaksanakan pada 1948 tertanggal 17 Januari. Pengumuman ini disampaikan Radio Revolusi oleh Panglima Besar Letnan Jenderal Sudirman. Tong hilap, like, subscribe, sareng aktifkan tombol notifikasina. Diantos kritik, saran, sareng silaturahmina di kolom komentar. Huri Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah tepandang udah serangkang aji dina acara dongeng Sunda. Lalu dipedar kalian reus ku channel Tilu Sadulur Official. Setiap dinten Rebo malam Kamis, dinten Jumaah malam Sabtu, sareng dinten Mingguannya malam Senin. Kasanakeun tita budalapan dugikeun karengse kangge palawargi sadayana anu mikalanep kana pidangan dongeng Sunda dibedar ku simkuring Kang Aji di channel Tilu Sadulur Official. Cetan nuju digarap ku simkuring dina waktus ieu nyaeta Miang ka Jogja Hijrah. Masih keneh suratan tina buku Hijrahna Pasukan Siliwangi episode kedua seri anu ke-14 Yasana Bapa Tatang KS. Dina episode ke-14 ieu maka wilujeng ngadangukeun palawargi sadayana. Mudah-mudahan kahibur kalayan kagembiraan. Hanca nu katunda waktus dinten kamari. Upami telapat mah parantos dugi ka pertemuan kali ini. Pembahasan tidak lain tuduhan antara atau tuduhan atas terculiknya beberapa orang perwira Panembahan Senopati yang dituduhkan kepada pasukan Siliwangi yang baru datang setelah hijrah dari Jawa Barat ke Jogja dan Jawa Tengah. Untuk itu, mohon kedua belah pihak untuk menghadap ke markas. Kita selesaikan bersama-sama agar tidak ada upami telepat mahanca anu katunda teh parantos dugi ka dieu nya palawargi. Mangga urang sami-sami lajengkeun deui bae kumaha leuy nyerana ieu carios salajengna sareng kumaha jujungna ieu carios salajengna. Miang ka Jogja Hijrah, catatan tina buku Hijrahna Pasukan Siliwangi episode kedua seri anu ka-14. Wilujeng ngadangukeun Hurip Sunda Waluya Sunda. Untuk pasukan Siliwangi dan divisi Panembahan Senopati, kami harap menghadap ke markas untuk mengadakan pertemuan bersama Panglima Besar Jenderal Sudirman. Pembahasan tiada lain melerai permasalahan yang berada di tubuh
Tentara Nasional Indonesia tuduhan terhadap pasukan Siliwangi atas terculiknya 4 perwira Divisi Panembahan Senopati. Kami harap kehadirannya agar tidak ada kecemburuan sosial dan tidak ada tuduhan-tuduhan yang tidak mendasar kepada pihak manapun. Itu pokokana dina eta pengumuman anu dibewarakeun ku hiji utusan ti pihak Panglima Sudirman. Surat harita langsung diasupkeun deui kana sakuna ti Sadikin. Letnan Kolonel Sadikin ngumpulkeun pasukan anu dibawa ti Jawa Barat sakum. Tuluy manehna ngabewarakeun naon-naon anu aya dina surat teh ya. Bapak rek kaditu jeung sakurna pimpinan anu dina waktu ieu Bapak sorangan dibantu ku Bapak Ahmad Wiranata Kusuma, dibantu ku Bapak Sungkono, Bapak Gatot Subroto, jeung bakal ditangtayungan langsung ku Maijen Letko Abdul Haris Nasution. Kumaha barudak kasaluyuan? Mangapa upami memang kedahna urang diputuskeun kedah ayar lawungan sareng Bapak pimpinan urang eta Panglima Besar Jenderal Sudirman sugan aya gongbolongan atanapi kaputusan ti anjeunna anu tiasa nyaangkeun atawa nyaangan ka itu ka ieuna supados teu aya deui tuduhan-tuduhan anu henteu mendasar. Heug Bapak rek nunggaskeun ka sakabeh nu aya di dieu nyaeta karukana pikeun ngajaga katentreman bisi aya deui tuduhan-tuduhan anu disebarkeun ku pihak katilu nyaeta ku PKI atawa ku FDR atawa ku Pesindo anu dina waktu ayeuna henteu nyaluyuan kana ayana hijrahna urang ti Jawa Barat ka Jawa Tengah ka Jogja atawa ka Jawa Timur. Mudah-mudahan rukana jeung batur-baturna bisa ngajaga katentreman. Mangga Pak. Cep sakurna tentara anu harita dikumpulkeun nu memangna maranehna ngarepkeun supaya ieu cekcok teh beres jeung sugan we Jenderal Sudirman henteu berat sabeula henteu mihak ka saha bae nganu penting mah mere putusan anu sakirana ngeunah ka ditu ka dieu ka pihakna divisi Siliwangi ngeunah ka pihakna divisi Panembahan Senopati oge matak ngeunah. FDRT nyaeta salah sahiji gabungan anu baheula nama urut tentara divisi Ronggolawe nyaeta anu dina waktu ayeuna memang eta pasukan teh loba pisan perubahanan nyen akhirna beunang ka osol ku PKI Madiun dipimpin langsung ku Muso Munawar teh ya. Jadi maranehna bisa kabaud kana kejadian harita nyamatak ngahiji jeung Pesindo ngahiji oge jeung para ulun-ulun sejena atau para karaman-karaman sejena anu langsung dipingpin ku Muso Munawar jeung Amir Syarifuddin teh. Dina waktu harita memangna hese ngabedakeunana di Surakarta teh mana anu disebut tentara Republik, mana anu disebut tentara PKI atawa sayap kiri anu dina waktu ayeuna keur ngamusuhan Soekarno jeung Hatta. Darina waktu ieu mitra kaayaan teh memang dipake kesempatan pisan segede-gedena kaayaan hijrahna pasukan Siliwangi kainya teh. Dina waktu harita ge kakocapkeun pasukan Siliwangi anu masih keneh aya di perjalanan atau masih keneh satengah hingga lampahan nuju ka Jogja atau ka Jawa Tengah teh ya. Marehna sebenarnya mah setengah hate ningalakukeun hijrah jiga kitu teh. Tapi da kumaha negarana pan dibagi ku Belanda. Nyaeta rek dijieun negara Republik Indonesia Serikat teh ya. Nya maranehna kapaksa kudu indit ka negara Indonesia anu memangna ibu kotana dina waktu harita teh di Jogja. Kudu ninggalkeun kantong-kantong gerilya anu memang geus dijarieun ku maranehna pikeun ngalawan Belanda dina waktu harita. Nya pikeun nadah eta kaayaan dina tanggal 14 September teh diayakeun riungan-riungan anu langsung dipimpin ku Panglima Jenderal Sudirman pikeun kahiji nama mermanakeun hanya Siliwangi teh geus nyulik 4 perwira ti divisi Panembahan Senopati. Tapi harita teh dibantuan oge ku Brigade Naryotama anu memangna operasi teh sok di daerah
Ponorogo jeung sajabana nyaeta teu aya lian yen Brigade Narotama mah mihak ka Siliwangi nya mungkin atuh cenah pihak Siliwangi kudu boga niat hasud mah nyaeta ngancurkeun atawa nyulik dulur sorangan. Dinten teu oge perwira anu aya di divisi Panembahan Senopati teh nyaeta 4 perwira teh dulur maranehna keneh sabangsa jeung sanagara. Cek Brigade Narotama dina waktu harita. Nya anu dina waktu harita nu datang ka eta tempat teh nyaeta Letkol Sutanto. Cek Letkol Sutanto mah mungkin ari Siliwangi ngalakukeun kitu mah hijina maranehna karek datang ke Jawa Barat. Dina waktu ayeuna pan ditah keneh ku jenderal. Menurut saya tidak. Siliwangi tidak mungkin melakukan tindakan seperti itu. Karena yang pertama mereka baru datang setelah hijrah dari Jawa Barat ke Jogja, Jawa Tengah, dan sebagian dari Jawa Timur. Di Surakarta ini sulit kita untuk membedakan bagaimana atau siapa yang termasuk Tentara Republik, siapa yang termasuk PKI, siapa yang termasuk Pesindo atau FDR. Yang sekarang sedang mengganggu ketentraman di negara kesatuan kita. Cek Sutanto dina waktu harita ngedalkeun pamanggihna Dimas. Sepertinya divisi Panembahan Senopati pun mereka tidak mungkin sembarang menuduh. Cek Jenderal Sudirman dina waktu harita manehna memang lebih deket ka pihak Panembahan Senopati atuh matak nyarita kitu oge. Panembahan Senopati itu adalah tokoh besar. Mantan Sultan Mataram yang pertama yang gugur pada tahun 1601 atau yang meninggal pada 1601, setelah itu diganti oleh Nyokrowati atau Raden Mas Jolang. Tidak mungkin pimpinan memberi nama divisi Panembahan Senopati yang sekarang digunakan oleh Kesatuan Tentara Nasional Indonesia di wilayah Surakarta tidak mungkin memberikan nama yang sangat luar biasa bagusnya. Saya mengerti Jenderal, tapi ini tuduhan tidak berdasarkan fakta. Selesai hiji wakil ti divisi Panembahan Senopati dina waktu harita manehna nyarita. Faktanya kami kehilangan 4 perwira yang terculik pada tanggal 12 September 1948 malam hari. Cek salah seorang wakil di divisi Panembahan Senopati. Tapi nyatanya kami tidak pernah bertemu dengan pasukan Anda. Cek Sadikin nu ngarasa memang dina waktu harita manehna asa ngagedrug kana hatena sabab udah memang teu masa teh kin sing sabar ieu. Cek Ahmad Wiranata Kusuma dina waktu harita bari jeung harita maper kana amarahana Letkol Sadikin dina waktu harita. Yakin sing sabar kin Cik Priyatna sing sabar we kin sugan we atuh urang teh aya jalan keluarna yeuh. Cek Sudrajat anu memang dina kapribadianna maranehna teh tara nyebut bapak bae jeung mah anu ngadengieun da puguh setengah ngaharewos teh ya. Tapi dewek teu ngeunah euy. Sabab anak buahnya kaasup urang sararea dipitnah. Ya aing tengaranan di zaman revolusi kieu mah pasti bakal loba mitnah. Geus cicing we. Diperhatikan saya berbicara? Diperhatikan Pak. Cek Ahmad Wiranata Kusuma anu minangka wakil ti divisi Siliwangi anu masih keneh bisa nahan amarahan. Kang Wiranata mah teu bisa ngarasakeun kana hati lain, teu bisa ngarasakeun kana hati batur. Itu pan urang teh kelawungan. Geus we engke mun rek ambek mapek wae. Engke di ditu narek nonyokan kuring, rek nonyokan Sudrajat. Cik Sadikin tunggu nama seri oge. Untuk selanjutnya rapat ini saya cukupkan sampai di sini karena tidak ada jalan keluar yang bisa kita pilih. Saya tegaskan sekali lagi pada seluruh divisi yang hadir pada kesempatan kali ini. Divisi Panembahan Senopati tidak mungkin melakukan tindakan atau tuduhan yang tidak mendasar karena divisi Siliwangi adalah anak saya. Cek Jenderal Sudirman dina waktu harita langsung ngagedor meja ku palu. Dina waktu harita rapat teh anggeusna dina kaayaan buntu. Sadikin tertarima. Instruksi Jenderal. Silakan Letkol Sadikin.
Jenderal menyebutkan bahwa divisi Panembahan Senopati adalah anak jenderal. Sedangkan kami, anak siapa jenderal? Kalian adalah anak bangsa. Apa bedanya anak bangsa dengan anak jenderal? Sudah, sedikit. Saya cukupkan rapat sampai di sini. Palu di ketok di 3 kali. Akhirnya sadikin ini di ruangan eta di baturanku. Babaturan ananya eta Priyatna Ahmad Wiranata Kusuma Kawilarang. Dina waktu harita langsung nuju ka pasukanana deui. Itang tayunganku Kolonel Sungkono jeung Gatot Subroto. Sing sapar we kin. Teu habis pikir, Pak. Nah, jenderal bisa kitunya. Cik let kol sadikin dina waktu harita ngajak nyarita ka Kolonel Sungkono. Bapak kita habis pikir teh teu ngarti. Padahal Jenderal Sudirman teh jenderal ari bijaksana. Keun Bapak rek nyobaan nuju ka Sinuhun Presiden. Oge ka Sinuhun Sultan Hamengkubuwono di istana negaranya. Cek Sungkono dina waktu harita mutuskeun supaya Sudrajat sadikin teu katutuluyan amek. Baik naon hijrah datang ka dieu atuh. Ari teu dibutuhkeun ku nagara mending mantau ge nyajat. Nya bener lah. Nagara ge nyata Jawa Barat ge masih keneh butuh ku tenaga urang mah. Urang mah geus teu kudu minta bantuan dikanu. Hai. Geus nah ieu teh ceuk Ahmad Wiranata Kusuma minangka nyapih kana obrolan Sudrajat jeung Sadikin anu dina waktu harita bet katutuluyan. Itu masih kena diharapkan markas jenderal. Kumaha mun urang disebut pemberontak. Najan disebut pemberontak oge sabedo teuing. Sabab urang mah kurang kumaha datang ti Jawa Barat ka Jogja, Jawa Tengah jeung sabagian Jawa Timur teh pikeun ngabelaan nagara jeung bangsa. Tapi dina waktu ayeuna dituduh yen urang geus nyulik 4 perwira ti pasukan Panembahan Senopati. Teu ngeunah ieu. Cek Sadikin dina waktu harita. Kumaha Jat, setuju teu? Ya setuju sabab kuring oge da jauh-jauh atuh ti Jawa Barat teh. Ningakeun anak komo. Panai keur perang kieu mah ulah mikiran anak jeung pamajikan. Memang kuring ngarasa kitu. Tapi nya pikir deui we atuh. Kang Aa. Ceuk Sudrajat memang nyebut teh Kang Aa Kawiranata Kusuma. Nya atuh Jat dina waktu ayeuna mah urang tahan heula we sugan hasil Bapak Gatot Subroto sareng Bapak Sungkono pikeun laporan ka Sinuhun Sultan Hamengkubuwono oge ka Presiden sareng Wakil Presiden nya Bapak Soekarno sareng Bapak Muhammad Hatta di Istana Presiden. Nya ga tuh upama kitu mah kuring bisa nahan amarah. Tapi upama keputusan sama sekali kuring marek balik deui ka Jawa Barat mau pasukan. Nya sarua kuring bakal satujuan kitu. Tenang we Jat. Ceuk Wiranata Kusuma di waktu harita. Gancangna carita langsung bubaran beh pasukan Siliwangi teh. Nu ka kidul dan nu ka kalerna nu ka kulona oge nu ka wetana. Kocapkeun dina waktu harita PKI anu dipingpin langsung ku Musa Munawar mah keur ngeunah seuring ngagak-gak sabab maranehna geus bisa maehan 4 perwira divisi Panembahan Senopati. Anu dina waktu harita maranehna teh nugaskeun Pesino FDR dina waktu harita pikeun ngajalanikeun nafsu sarakahna Musa Munawar teh ya. Sekarang kita sudah berhasil. Selangkah demi selangkah jalan kita untuk membangun negara Republik Indonesia Soviet yang akan dipimpin oleh Presiden kita tercinta, Bapak Musa Munawar. Jalan kita sekarang sudah terbuka, Bapak. Untuk apalagi kita tinggal diam. Kita tunggu saatnya. Tanggal 18 September nanti kita akan proklamirkan di kota kita tercinta ini di Madiun. Kalian ingat, Panembahan Senopati adalah turunan Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan adalah salah satu panglima dari Kerajaan Pajang yang telah menaklukkan kita are-are Madiun. Sekarang kita saatnya bangkit. Kita tidak mau lagi dijajah oleh nasionalisme yang dibawa oleh Soekarno dan Hatta. Kalian pilih presidennya Musa dengan PKI Madiun dan negara Republik Indonesia Soviet dan membunuh Soekarno, atau kalian
memihak kepada nasionalismenya Soekarno dan Hatta. Kejarawab kusakurna nu aya di dinya. Hidup musuh, cek anu nu aya di dinya mitra. Sakurna pasukan anu disiapkeun teh harita kenca katuhu pikenang tayungan musuh teh pada ngacung-ngacungkeun gobang bedog arit dina waktu harita teh pikeun mere sumanget ka musuh sangkan bisa ngalaksanakeun cita-citana salaku pimpinan PKI dina tahun 1848 harita. Samaun anu dina waktu harita jadi wakilna dibaturan ku Amir Syarifuddin. Mere pangaruh ka rahayat sangkan rahayat ngamusuhan ka Soekarno katut Hatta. Dina waktu harita orasi demo di hareupeun istana negara teh. Soekarno nu dina waktu harita nitah eureun ka sakumna rakyat supaya ulah ngalakukeun tindakan kitu. Tapi rahayat anu memang geus beunang kaosol ku pihakna musuh mah daripada eureun leuwih hade manehna ngajampana bugang bae. Dina waktu harita teh kaayaan beki kacau bae di Surakarta katut di Jogja teh. Sabab di Pisi Siliwangi jeung Panembahan Senopati taya bae akurna. Nu akhirna Jenderal Sudirman diogan ka Istana Presiden. Dimas, jadi pemimpin itu jangan gerasa-gerusu, harus diutamakan kepribadian yang luhur, berbudi, berakal, menjalankan tindakan yang berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945. Jangan berdasarkan kedekatan antara pribadi Dimas dengan divisi Panembahan Senopati. Hargai mereka yang telah jauh-jauh datang dari Jawa Barat untuk membantu kita menumpas PKI Madiun yang saat ini sedang menguasai atau sedang menggoda kita semua dengan melakukan pemberontakan yang seharusnya mereka tidak lakukan, Dimas. Kitu pepokanan Presiden mitra. Apunten we kasadayana upama dina nyantenkeun presiden teu sapuk sareng mamanahan imamung sakadar dijiga-jiga sangkan jiga tapi henteu jiga teh ya mitra. Anu penting mah sajarah kadugikeun carita tiasa kapedangkeun kangge palawargi sadayana anu sami-sami ngabandungan da channel Tilu Sedulur Official. Selanjutnya jadi pemimpin itu harus bisa menyelami air, harus bisa terbang, harus bisa mengayumi bumi. Bukan kita mengayumi bumi itu bukan kita bisa menembus bumi masuk ke dalam bumi. Kita bisa jalan di atas air, bukan untuk mempunyai kesaktian seperti itu. Tapi kita itu harus diam di setiap golongan apapun. Nah sekarang tidak ada buktinya Dimas memutuskan bahwa divisi Panembahan Senopati adalah anak Dimas. Memang ditinjau dari segi kedekatan, Dimas sangat dekat dengan divisi Panembahan Senopati. Tapi kita tidak boleh memikirkan pribadi Dimas. Ingat Sumpah Sabta Marga. Pentingkanlah kepentingan negara dan bangsa. Pikirkanlah kemunduran dan kemajuan negara dan bangsa. Bantulah saya dengan Pak Hatta untuk membesarkan bangsa kita, negara Indonesia yang belum lama ini kita telah merdekakan. Walaupun masih banyak kekurangan, walaupun masih banyak yang harus dibenahi, karena kita juga masih berperang dengan Belanda. Dimas, ingat, lerailah pertengkaran, putuskan dengan seadil-adilnya. Saya tidak ingin hati mereka, divisi Siliwangi yang dipimpin langsung oleh Sungkono dan Gatot Subroto mengalami sakit, Dimas. Apabila hati mereka sudah sakit, mereka tidak akan pernah peduli. Mereka akan disebut pemberontak atau mereka akan disebut pembela bangsa. Mereka akan kembali ke tempatnya ke Jawa Barat melakukan serangan-serangan melawan tentara Belanda. Kitu popokanana
Presiden Soekarno dina waktu hari disambung ku Wakil Presiden Muhammad Hatta anu dina waktu hari cacarita. Dimas, jadi pemimpin itu kita tidak bisa memikirkan diri kita sendiri. Kita harus memikirkan orang banyak. Mengertikah Dimas? Siap, mengerti Pak. Cok Jenderal Sudirman dina waktu harita. Era maneh ngeluk tungkul dina waktu harita dipayuneun presiden sareng wakil presiden. Dina waktu harita akhir tina lawungan Jenderal Sudirman diusapan kuduaan ku presiden, ku wakil presiden. Terus kitu asup ke ruangan Sultan. Panggih jeung Sultan sarua diusapan. Ingat Dimas, pesan dari saudara kita semua, saudara presiden, harus diutamakanlah kepentingan rakyat, jangan kepentingan pribadi Dimas. Cek Sultan Hamengkubuwono dina waktu harita anu ngajabat di Kesultanan Jogja. Saya tidak akan membela divisi Panembahan Senopati ataupun divisi Siliwangi. Mereka pun semua anak bangsa. Yang sekarang harus kita pikirkan adalah melerai pertengkaran mereka yang tiada henti-hentinya. Saya mendapat surat dari Lek Sandi yang saya kirimkan ke tempat di mana Mas Yumi berada, di mana Pesindo berada, di mana PKI berada, FDR berada. Yang melakukan atau dalang dari kejadian semua ini adalah PKI Madiun yang dipimpin langsung oleh Musa Munawar. Sekarang Dimas, untuk memberi hadiah kepada divisi Siliwangi, Maung yang sedang terluka, Maung yang harus meninggalkan kantong-kantong gerilyanya di Jawa Barat, Dimas, kalian harus putuskan hadiah yang bisa mereka bawa untuk mereka ceritakan kepada anak cucu mereka apabila nanti mereka pulang ke Jawa Barat, agar mereka bisa membawa kisah-kisah indah Dimas. Baik Sultan, terima kasih atas nasihat Sultan dan Bapak Presiden. Ya Dimas, hati-hati di jalan. Mudah-mudahan apa yang kami berikan, saya Soekarno dan Pak Hatta juga memberikan nasihat, serta Sinuwun Sultan juga memberikan nasihat. Mudah-mudahan Dimas Jenderal Sudirman bisa menjalankan itu semua. Berilah mereka hadiah. Kabarkan berita gembira kepada mereka. Mereka harus bertugas merebut kota Madiun dalam waktu 2 minggu. Mengerti Jenderal? Siap, mengerti Pak. Dina waktu harita Jenderal Sudirman langsung mulang ke tempatna. Tuluy nyeun surat nganterkeuna teu nitah batur manehna we sorangan asup ka markasna divisi Siliwangi anu dina waktu harita memang keur ngajaga Jogja jeung Jawa Tengah. Jantungna Siliwangi teh dina waktu harita aya di kota Solo atau Surakarta teh ya. Kabeneran we harita teh sadikin jeung para pasukan keur araya. Jenderal datang. Cek pasukan dina waktu harita langsung ngayakeun penghormatan Kak Jenderal Sudirman. Terima kasih saudara-saudara sebangsa dan setanah air divisi Siliwangi yang saya banggakan. Permohonan maaf saya sebagai panglima tidak luput dari kesalahan karena saya walaupun seorang panglima masih manusia biasa. Saya mendapatkan teguran dari presiden kita semua, presiden kita tercinta. Saya pada kesempatan ini akan memberikan kabar gembira kepada kalian semua. Maung yang terluka tidak harus dibalas dengan semakin terluka. Kami menugaskan kepada kalian semua untuk merebut Madiun dan sekitarnya dari tangan PKI yang dipimpin oleh Musa Munawar. Apakah kalian siap? Siap. Pasukan dina waktu harita dibalakan langsung ku Sudrajat Sadikin Wiranata Kusuma Kawilarang jeung sajabana nya dina waktu harita surat dibikeun anu langsung ditandatangan ku Panglima Sudirman. Oge aya lampiran tanda tangan anu langsung ditandatangan ku Presiden sorangan, Wakil Presiden. Oge aya hiji surat anu ditulis langsung ku Sinuwun Sultan
nyaeta eusina tayalian maranehna ngawakilan sakur rahayat Jogja atau rahayat Kasultanan minta dihampura sangkan keayaan henteu terus-terusan pacental-cental paham supaya maranehna ngahiji deui kana hiji kesatuan anu dipimpin langsung ku Panglima Besar Jenderal Sudirman anu dikomando ku Panglima tertinggi negaranya eta Presiden Soekarno jeung Wakil Presiden Muhammad Hatta. Dina waktu harita wanci teges kaayaan peuting Siliwangi langsung ditarik di Jogja ka Madiun pikeun ngalakukeun operasi militer anu dipimpin langsung ku setiap pimpinan-pimpinan di tiap daerah. 12 batalion dina waktu harita diturunkeun pikeun numpas kajahatan PKI anu dipimpin langsung ku Musa Munawar anu dina waktu harita beuki noroktok wae kalakuanana. Hanya kapisan waktosna kabujeng noroktok. Insyaallah dina sanes waktos urang teraskeun deui bae dongeng Sunda miangka Jogja Hijrah yasan Bapak Tatang KS dina seri anu ke-15. Mudah-mudahan palawargi sadayana aya dina ginanjar kawilujengan sehat walafiat sadayana. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda, Waluya Sunda.